Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Nopiana, abdi ti kelas 12 IPS 3 bade macakeun sajak anu judulna Jante Arkidam karya Ajip Rosidi. Panonna beureum siki saga, leungeunna seukeut lalancip gobang, niplasan badan palapah gedang, arkidam jante arkidam. Dipangaduan di kalangan ronggeng, ngan hiji jagoan, arkidam jante arkidam. Ti peuting angkeb kumendung, jante raja alam petang, matek Ajip panarawangan, manjing kaliang sosoroting sinar, jaruji besi pak gede milang ku romana. Ngagisik hayang sidik, jante mencrong mantri pulisi, Ki Mantri tindakan andika lelewa bikang, ngabokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeun dua, sorot matana ngantab seuneuan. Samemeh beak poe kahiji, jante minggat nitih cahaya kaluar ti panjara. Samemeh cuntuk peuting kahiji, mantri pulisi nyungsep di dasar walungan teu nyawaan. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.